Ngedak waktu malaikat malakal maut datang. Waalaikumsalam. Saya kula malakal maut. Down. Ngedak nyebut nyawa sambarang. Segala nyebut nyawa. Dek belah mana sih yang nyebut nyawa anak kain? Ayo. Dek belah mana? Dek belah mana? Ayo. Melalui sungut-sungut aingis muka lama jeng Allah. Melalui mata-mata aingis memandang karena mujizat Allah. Melalui celi aingis ngadenge karena kalam Allah. Melalui suku-suku aing dia akan berangkat menang Allah ke Gunung Tursina. Leungeun geus pernah dibere ku Gusti Allah Taurat. Dek ulah mana sia nyabut nyawa ka aing. Hayo sia ku aing, hayo ditonjok eta. Malakal maut ditonjok ku Kanjeng Nabi Musa sambarangan fat buta malakal maut. Waduh. Sekolah kalau ada karek mangi angel makosgi jangan. Buat agak gading deh si jelema. Kacolongan Kanjeng Nabi Musa kacolongan. Kaya malakal mau bebeja ka Gusti Allah Gusti. Kunaon? Ulah buta. Siate ya tina kunaon. Gusti teu buta ku hamba Gusti ngaran Musa, kula kacolongan cepet biasa sakjana teh. Pencana, woi hebat biasa mah. Tambah lain besi, tambah lain Cimande, tambah Musa kilat cet, beh. Iya kul, mal bisa nyabut nyawa kul aku. Aja kugus ya Allah dicager kene, cager. Alhamdulillah. Tugas mana laksanakeun deui. Kuari datangan deui Musa. Aduh. Kul ditonjok deui. Ulasnya datangan deh, tanya. Kuarimah lain dek cabut nyawa gitu, nanya. Dek hayang maut, apa hayang hirup? Mun hayang hirup, dek sabar taun lilana. Banyakin cak Gusti Allah, dek dituturkan gitu. Dek dituturkan, ayo banyakin. Nah, mun kieu mah daek. Nyebut nyawa mah mung, ya kan. Sanggup, malah kalau maut dia sanggup. Bagah jasa. Kanjeng Nabi Musa bahkan kadeuleuhurung lamun keur marah ieu deui. Sirahna kaluhur-hurung. Uharan mentak Firaun eleh ge emang kumaha kitu. Saha nu bisa ngalawan Kanjeng Nabi Musa aja kos itu kaayaanana tuh. Beh diciptakeun ku Gusti Allah nabi nu panggagah gagahna Kanjeng Nabi Musa. Ya Allah. Eta batu-batu pan eta teh naon karangaranna? Kitu Taurat. Apan 7 meter panjangna. Batu 7 meter diangkat bae dibantingkeun. Marahnya nak kumarah-marahna. Peupeus Taurat nu aslina. Gagah jasa. Urang mah mawa batu eta bae ge kali hiji do. Meni berat jasa. Ya Allah, ya Kanjeng Nabi Musa 7 meter kebelah ditu diangkat ke sorang. Ya Allah. Ya malakal maut datang deh. Assalamualaikum. Salah mana deh. Ayo. Kula maka dia kuari dek nanya. Dek maut apa yang hirup? Hirup. Maka yang baik. Dakwah. Gusti Allah ngamanggakeun besi dek hirup mah. Beritahu. Kita cekel cenah sapi make dampal leungeun tepakeun ka sapi plek tah bulu sapi nu katutupan ku telapak tangan itung sabaraha rebu sabaraha juta nah eta didinya umur maneh sakitu ayo lamun geus beak eta geus beak eta mah pae jadi pae kene pae jadi bakal pae bae bakal pae geus naon hirup geus cenah eta engke paeh kuari paeh mah ning kuari. Je, cak malakal mah kok kiamat sih. Jadi asa-asa ada jambut nyawa. Beneran ya? Ya bener. Bejakeun ka Gusti Allah mun engke paeh kuari paeh mah ning kuari. Mun kitu mah engke teu paeh tah, terus eueuh paeh terus datang ka surga paeh. Geus, mung paeh. Ai engke bakal paeh mah geus beak ribuan tahun jutaan tahun. Eta teh diitung misalnya 1 juta tahun kena paeh kene atuh mani kuari nanaonan laporkeun ka ditu ka Gusti Allah laporan deui malakal maot Gusti naon jahayang kuari wae jeung
Hayang kuari bae mah tanya tuh. Hayu ulah ngalawan kitu. Ulah ngalawan. Wala kalot sieuna ya Allah, teu sijelok bagagaga teh. Pohara. Wala kalot datang deui ka dieu. Waalaikumsalam. Hayang kuari bae tuh geura masang. Deukeur kumaha geura masang. Neker nangkarak atau anang tung ruku sujud lah sekjana serba baik nangkarak kanjeng Nabi Musa cabut nyawa langsung mau tiku gagah nak kanjeng Nabi Musa boro-boro setan malakal mau ditonjok kuyana lain lalaga tanda kagagahan kanjeng Nabi Musa lamun keur marah ieuna hurung ka luhur. Hasep kadeuleuy mah ku sarerea kadeuleuy. Eueuh luani. Nu mantak ketika Kanjeng Nabi Harun dicekel rambutna ku leungeun katuh. Janggotna Kanjeng Nabi Harun dicekel make leungeun kenca. Ditarik. Dika Kanjeng Nabi Musa keun dikeun. Yeuh. Kanjeng Nabi Harun teu daya teu paya. Cicing Kanjeng Nabi Harun ya juruhu ilaihi godoban. Oh para Kanjeng Nabi Musa. Can nyaho ieu teh alasan-alasanan. Kanjeng Nabi Harun nyarita, "Qalabna ummi." Cek Kanjeng Nabi Harun, "He, anak lalaki ibu kaula." Henteu Musa nyen. Tapi bahasana ya ibna umma. Maksudna nyebut kalimah ya ibna umate eta teh ngaleuleuskeun kana hate Kanjeng Nabi Musa berarti kan aing teh dulur saindung sabapa masa sih kudu gelut teu bagus maneh teh jaman teh adik kula kula teh kakak masa kudu marah dijenggut sagala rupa komo lamun datang ka dibantingkeun ya ibna umma duh dulur sama sarua pada urang boga emak anjeun teh adi kula yeuh dengekeun heula ulah wa kamarah dengekeun tuma wah kumaha ibu sama tetep bae coba terangkeun. Innal qaum asanya na kaum Bani Israel ta istadapuni nganggap lemah ka kaula. Kula dakwah bareng. Ditu Musa Samiri di dieu kula. Musa Samiri ngajakan ibadah ka pedet anak sapi kula ngajakan ka Allah terus unggal poe. Berang saberang peting sapeting selama 40 petek itu baik. Tetapi na istana puli kaum tenganggap kakak ulat. Harun mulai direngnya. Sapira si Harun. Kulatnya terus-terusan. Lambat laun. Benang ku Musa Samiri. Benang. Akhirna abah miluka ditu. Lain henteu dakwah. Ngan kulatnya dianggap dakwah kaulatnya. Tu beda. Jelema anu geus muka lama jeung Allah jeung jelema anu can muka lama kalau beda dakwahna. Kanjeng Nabi Musa mah mun dakwah nurut jelema. Lantaran geus muka lama jeung Gusti Allah, wauh jeung Gusti Allah. Tapi Kanjeng Nabi Harun macan muka lama jeung Allah, can diangkat jadi rasul. Teu didenge ku masyarakat. Sebagai gambaran kuari. Nu mantek teu didarengekeun, teu ditaluturkeun can jeung Allah atuh dakwah di mimbar teh saudara-saudara eta tunjukna luar biasa ayat para jasa di jero nama amplop cara si eta atuh mah beres dakwah kitu mah tu wauhun ka Allah atuh je diundang kunu sugih giat diundang kunu susah alesan muriang nek mah aja bae dibere amplop nang bodae maca kutu berubani nage sabeulah poe diundang bae kunu susah aduh udah geus aya undangan deui cek kana ka tiga raksa
aku baca baca. Mal beres dan aku sekarang itu mah dakwah anda tewau ke Allah. Moal sok terang kenal Quran, tapi maksudnya di jero hatena dunia datang kaya nunga dengekin bagi. Jauh, moal. Dituturkan ke masyarakat, moal. Boro-boro masyarakat jauh, masyarakat deket moal nuturkan. Ku sebab naon? Can wau jeung Allah. Cak masyarakat dasar wajeng aing ta mah. Beda saeutik doang. Nyama pinter ngomong doang. Moal ditaluturkeun ku masyarakat. Tah conto Kanjeng Nabi Harun. Keur can wau jeung Allah sarua ngajak nauhidkeun ka Allah jeung Kanjeng Nabi Musa akur. Bahasana akur jeung Kanjeng Nabi Musa, bahkan Kanjeng Nabi Harun mah leuwih piawai, leuwih ramah menghadapi masyarakat. Kanjeng Nabi Musa onam boh kasar, tapi Kanjeng Nabi Harun teri denge ku masyarakat istad'afuni kabeh kaum nganggap lemah kakaulah, teranggap kakaulah, bahkan begitu kaum kabeh gesmilu kamu sesamiri wakadu yakotuluneni, hampir-hampirnya anda dengan bunuh kula, hampir kula dibunuh. Lain lalagaan perjuangan kaulah ya. Tanyakan, coba teh, kaum-kaum anu masih kena iman hiji dua mat, coba bejak, tanyakan. Kanjeng Nabi Musa gode kepala. Mantak cek Kanjeng Nabi Harun falatus mits, bial ada, aduh Musa, ulang aja dikin bunga, ku sebab kaulah ke para musuh. Lamun kadenge urang ribut, musuh merenan seri. Lamun kadenge urang tegalungan meren, musuh te meren seserian. Ogos kuari negara Islam jeung negara Islam teribut atuh kan kafir seserian. Geus puguh Bagdad hancur. Geus puguh Turki hancur. Geus puguh Suriah hancur. Tambah deui Yaman hancur. Kuari Saudi Arabia hampir-hampir sakedeung deui perebut jabatan. Negara Islam keur diacak-acak. Dipilih deui terus. Suriah terus-terusan. Geus sabaraha ribu masyarakat dupae. Geus puguh di Baghdad, terus di Yaman, terus kuari menuju Saudi Arabia, Makkah. Terus kan kafir seserian. Seserian, Islam jeung Islam ribut, Islam jeung Islam ribut seserian. Nah, ieu ge fala tusmit bial ada Musa umat. Ulah ngajadikeun bungah ka musuh ku sebab gara-gara ieu urang masing damai bae. Wala taj'alni ma'al qaumi zalimin, ulah ngajadikeun anjeun ka kaula ma'al qaumi zalimin, serta kaum nu zalim ka ulah dianggap kaula teh ieu babarengan jeung kaum nu zalim. Ulah nahanan luar biasa, andai kata deuk disiksa menta ka Gusti Allah, ulah dihijikeun jeung jelema-jelema itu, teu ulama tetep dakwah teh barang penting terus bae. Kanjeng Nabi Musa ngalengis ka Gusti Allah. Setelah Kanjeng Nabi Musa nyaho karena perjuangan Kanjeng Nabi Harun teh horengan dan telalawara. Setelah ku Kanjeng Nabi Musa ditaliti horenganan Kanjeng Nabi Harun teh telalagaan dawah teh pohara pisan. Nah, dawahna teh dianggap ku kaumna, bahkan hampir dibunuh Kanjeng Nabi Harun teh. Idinya dipeluk Kanjeng Nabi Harun ku Kanjeng Nabi Musa, kakak hampura ulah hampur tuh batur mah mun diurang silih bacok gara-gara sameter tanah silih bacok diurang teluh ke singkalayang endog singali berendog. Ih Kanjeng Nabi Musa mah baraso teh karena Allah encan nyaho kana alasan-alasanana. Setelah nyaho kana alasanana ditangkep dipeluk ku Kanjeng Nabi Musa, kakak hampura. Ih cek Kanjeng Nabi Harun kula mah teu ieu. Ya kula berjuang teh lain lalagaan ngan kula mah sakeh kakuatanana bae. Tah tidilah barometer dakwah. Memeh ngadakwahan batur dakwahan heula awak sorangan. Memeh ngawaukeun ka Allah waukeun heula awak urang ka Gusti Allah sorangan. Memeh ngajakan tahajud tipeuting urang heula tahajud. Lamun urang ngajakan tahajud ka masyarakat, urangna tilok tahajud ngajebian masyarakat. Dulur, peuting urang hudang tahajud. Tahajud. Dulur ulah henteu tahajudnya sanajan 2 rakaat. Nonggeng nyana perut gitu. Tahajud cek eta teh.